Tak provinsi nu pertama dibentuk teh se-Indonesia Jawa Barat. Bandung pernah dinyatakan dulu ya, itu ketiga kota terbanyak bangunan Art Deco-nya sedunia. Salsenya neng Iis. Tah, ayeuna mah orang pisah-pisahkeun dina tos mesen ieu dulur coklat. Nya sok pisahkeun. Pang Sinu Bodas. Kang Dadan. Iya. Mohon. Terus Kang Aep eta teh nu hideung. Poloseut. Si poloseut. Tah. Teras hiji deui aya Kang Aep. Seueur kan itu. Aya Kang Aep, Pangsi anu anyar nu bodas. Iya. Ieu. Mohon. Aya t-shirt Kang Maman. Kang Maman. Sarang naon sih? Naon ieu nya? Sarang ngariwangkeun. Naon? Sadara geus ieu. Coba kali nang. Nah, ayo. Aduh, naon ieu? Warga penghuni kampung sini, silahkan ikat pinggang masing-masing. Ikat pinggang cenah. Kencangkan. Saya akan eksekusi kalian semua. Eksekusi. Siapa saya? Anda tahu saya siapa? Saya Joker. Hidup Joker. Joker. Hidup Joker. Jojo keren. Hidup Joker. Ya. Jangan berisik. Wow. Gadis, ladies. Kawan-kawan. Kepung mereka semua. Tangkap. Kumpulkan di atas. Turun semua. Cil. Tangannya sini sini. Biar kamu semua. Biar kamu semua. Tangkap. Sini sini. Cil, Cil. Ayo Cil. Tangkap. Tangkap. Biarkan mereka di sana. Ayo Cil. Anda tahu di mana? Saya datang ke sini hanya untuk mengundang Batman dan Robin. Apa itu Batman? Robin. Kang Robin apa? Kang Emen? Tangkap. Suruh. Batman, Robin. Di mana kalian berada? Aduh. Iboga, anak buah teh. Kamu kan tadi udah sarapan teh. Pas. Aduh, iya lupa Siap. Ayo bah. Maju. Kok kemana itu? Sana ke atas. Tapi Tuh, ikan di dagangan. Coba. Neng Is, kali Neng Is. nangis. Icing dong deket-deket lah, siun. Dah. Ampun, dong dikukum, ampun. Ini selir aku.
Tungguin di situ. Siap, ya bos. Pol, mana Pol? Bos. Aman bos. Iya, atuh. Ini sudah expired. Terus saya bawa yang mana? Kameramen. Lu bilang kurang-kurang saha. Simpen lah. Bawa sahang ke urang. Kamu di situ aja. Siap bos. Ari si mamang kamarah nak di Kumaha ieu mah. Anak buah nu hiji ngagayam, nu hiji sarang newak. Suci uga halus. Diam kalian semua di sini. Kita tadi gede dieu. Cel. Ikat mereka. Siap bos. Hahaha. Batman. Oh, nitip. Robin. Saya teriak-teriak bukan tukang obat. Kalian keluar dari sarang kalian. Bos, beres bos. Ya! Ih! Sebelum Naon? barang serangan Italian. Salah atuh. Buka. Baturan. Diam kalian semua. Diam tadi oke. Astagfirullah. Galak. Batman. Galak-galak teuing. Ih, bos. Bos. Salah. Bener, salah atuh. Buka. Sandranya, ikat semua. Kalian kabeh. Dua. Batman. Aku na tuh teh. Coklat. Orang teh teh. Menunggu di sini. Mang gitu. Adon seuri Akhirnya kalian datang juga. Ya pasti datang. Ya pasti udah ulah dia. Kamu Batman. Bukan. Emang salah. Kamu Robin. Robin. Kamu Batman. Sanis. Tahu. Pituin abdi urang dia asli Aku sanis. saja. Kita bawa warlock. Dengerin. Kalau kalian tidak akan mampu, Batman, Robin. Coba ini untuk keselamatan bersama. Benar mereka. Ada cucu aku. Benernya. Ada Nayaga. Apalagi Neng Iis lebarnya. Kita ngaku aja. Aku saja kalian. Aku aja. Upami kitu mah laras. Abdi Batman, laras. Nah, gitu. Saya Robin. Batman. Nuhun. Tenang. Batman? Nuhun kabungkur Batman. Sok lepaskeun ini Laras. lah. Heh, tuh nya Batman. Robin. Udah lepasin aja. Lepasin. Awatos. Hanya lu dia Batman, Robin. Batman itu yang gagah, six-pack. Ini. One pack. Pantek. Oke lah tuh. Nah Mengaku-ngaku. Sebentar. Kumaha sih? Nah kumaha ya teh koyongna kumaha. Sebentar. Ini Godam City. Kodam sih. Godam City. Siti Maimunah. Siti Maesaro. Siti Maisara. Wah. Ini Godam City. Betul nggak Godam City? Betul. Betul. Hai, sebentar dengerin dulu. Lalepat. Tuh, lepat. Ini tuh sanggar pojok NJP. Joker teh masih. Kodam sih di sanes. Itu dibaca. Mana Itu ada badak. tulisannya? Aya Itu tulisannya. Astagfirullahaladzim. Salah alamat. Saja blank color. Buta warna. Buta warna da ieu Pol, tanggal teuing. sini, Pol. Mika tanggal teuing jadi teu ketinggal. Hei, Si mama. hari didinya kan dia make angkot naon? Apa tuh? Apa? Angkot naon? Cikutra, Cicaheum. Lebih ke Godam City. Saja aing. Caciro. Cicaheum Ciroyo. Apa bos, abi tadi nundutan. Cuy. Ayo nu paling jangkung ya. Bener, angkotnya. Apa jalan? Posting anak buah Walilau sebelum daripada Nyasar. era Wali kayu. Tidak ada deui sok ulang Aduh, tinggal di kelakuan si Agus mah. Jibat, atos isin. Ini teh episode ulang Hari tahun ribuh tinggal di cepat. Ampun. Saat ulang tahun anjir mah. Aduh. Isin atuh kudu coklat. Aduh, kacau karari. Ini teh gimana ceritanya sampai ada
penjahat kesini, Joker. Kelanya ieu jeung ge carita, tapi ieu carita ieu teh keur sibuk itu. Eta paling caheula bisi aya. Pokoknya nya Ini eta. mah merchandise buat dulur coklat. Nya eta, duh untungnya salah tuh aya 7. Periksa deui. Rima. Araya. Tadi teh euceut teh keur milah-milih ieu kangge dulur Oh, coklat. ini. Rima, Araya. ieu teh boga jantungan, tadi Oh. hampir-hampiran rek pingsan. Hampir pingsan. Oh, da ayeuna kerja mah situasina Tuh. kewas pisan. Ya, untuk jantungan. Tadi teh yang deket jeung Repa teh, mun kureuwas yang terjadi. Cicing aji mah ieu keur konsentrasi wa. Eta mah sanes jantungan hatean mereka. Ini dicek dulu, takutnya barangnya hilang. Aya genep tuh sadayana aya, tadi Aya. nami-namina tos aya nih minanya atas. Kareta Ini ongkos aya di dinya. yang dulur coklat order di itu kan Instagram Napak Jeung Pasundan. Leres pisan tuh tos aya di dieu sadayana. Waduh. Wayahnya kada ulah buri teuing nya, uy nya bau. Nya sok nya. Kade atunya kade. Sekarang mah lagi zaman Kang, kayak ambil gini harus helanya. dijaga. Udah teh. Tapi kadinya mah nepi ka gerbang. Cicing aing cicing teh keriweuh. Kriweuh kudu dulur coklat teh. Urang kudu mempertanggungjawabkeun ka dulur coklatnya kumaha. Nya eta tuh aya wae nya Kang Erlan nya. Tapi intinya semuanya aman, gak ada yang kekurangan. Udah aman, hampir-hampiran lah Teh tadi mah. Iis, damang sehat nya. Teu naon nya. Wah, gak ada yang kurang, berarti ada yang lebih. Lebih tua. Tinggali. Pan ieu teh aman. Iya, Sarua Mang, jeung iya. bapak. Kadon terus-terusan nyebut nu karar itu. Aman kasinggung. Mang tenang mang nya. Ayeuna mah teu tingali izin dulur coklat terus nararontong. Jadi ayeuna waktuna naon? Udah, sekarang masih sindiran. Tuh. Tah gitu. Kela. Tapi- Yuk wayahna we ujung mah capek lah. Teu sanggup. Teu sanggem sih. Halo. Alo punya ide. Maha. Naya gajeng sih Tah. ya. Edisi spesial. Belum pernah ini, udah episode ke-25. Sini. Sok niaga. Apalagi Bang Sanjay. Sekali-kalinya. Kita mau pengen kedengar suara Mang Sanjay. Ya, can pernah. Vokalis. Ada yang komen di YouTube katanya, itu yang main kecapi yang ganteng, kenapa sih nggak pernah bersuara? Nah, ayo mah wayahna tah bersuara. Sok ayeuna cobaan ye. Itu Pokoknya katanya dulur coklat ya Mang Sanjay bade si sindiran. yang model rambutnya kayak empu gandring. Kade eta masker tong poho di Buka dulu. Nggak pakai clip on ya. Ya, sararea. Tah. Oh, hintari. Ngalah supa ngalah buah. Nya. Jati gaya nu pastina. Nya. Sagala rupa masalah Ya. pasti aya solusina. Beres, Maipul. Mantap. Good job. Ayak meren. Ayak, kalem. Ya. Iya tuh. Ya. Well. Ekstrakan harimu. Iya. Kela. Ini alo masih soak yang tadi itu mama. Nya, pan ayeuna dek ngabejakeun ka dulur coklat. Tah, ayeuna tinggal pertanyaan ka diri sorangan. Nah, urang geus aman lamun urang ngadenge kariweuh kitu terus urang teh tenang. Sok. Iya ya. Jadi kayak kalau ada sesuatu nanti geng japun. Nah, tinggi apa? Jadi naon disebut teh? Trauma. Nih, Atawa lagian yang nggak habis pikir sama Alo ya. Naon? Kok bisa-bisanya nyasar nyari Godam City? Atuh udah godam Siti mah aduh. kala godam situ teh naon? Itu loh. Kota godam. Kota Godam. Pan eta mah ayana dina naon atuh? Iya, Batman Robin. Nya, maksudnya eta mah ayana nah aya di urang atawa eueuh sok? Itu Dina mah da. komik, mama. Aya dina komik. Tah kuduna eta si penjahatan neangan dina komik. Kuduna mah. Jadi meureun aya di Sherlockeun dina komik kan klik. Olahan.
dulu gerak Kang Budi. Ini teh ada trauma ngedenger suara kayak gitu. Coba Mama Kang, di mana eta Kang? Tadi nemu di ditu, menak di ditu, suganti nu Mr. Jun ieu teh. Tes. Kan coba Atuh. aya dongengna ieu teh. Tadi teh aya naonnya destroyer lah kitu lah pengacau ka dieu teh Kang Budi. Tah ieu. Terus? Jadi Mamawan jika kieu nu nya nyerang, nya. ieu nu digunakeun teh. Iya. Iya. Da abi memenak di ditu. Tuh, berarti tinggalin dekat dia deh meureun alo. Saha pengacauna saha? Eta si Joker cenah jeung Joker. Geus Sanes ieu nyanyi mah. Tes. Ieu mah mun teu salah Gundala tadi teh nu ieu mah. Sok nonton ieu. Jam ieu mah asli Gundala ge Gundala Putra Putri. Petir. Putra petir. Iya tuh. Mendingan Dam- dicalik lah tuh karunya ya. Menak. Emang kamu sengaja mau ke sini? Sengaja we. Apa na Lewat teh sini? Jumaah ayeuna teh. Udah jam 8 malam. Sok ngisin. Pulang ti masjid bieu tadarus. Alhamdulillah. Kamu Kemana? calik dulu. Kalau kamu muter di ajakan. Kemana? Cenah calik atuh karunya. Iya, Ustaz. Kan mau ngobrol dulu. Aya kopi teu? Ada dong. Aya pokoknya mah. Croissant juga ada. Siap. Sok lah pokoknya. Halo kemana? Kela. Kalau calik. sana Kang. Oh calik sok atuh. Itu Kalau atuh. sana aya Kang Budi coba. Kang Dinten ayeuna berarti. Cuma iya, siap-siap aja. Aduh. Iya atunya langsung ya urang ieu we cenah kala di dapur di dapur. Ayo Iis. Jadi kan kita lagi ngomongin Godam City tadi. Lagi ngomongin Godam City, Kang Bud. Naon? Godam City. Itu yang kota di Robin Batman. Oh. Ya. Batman Robin. Nah, sekarang mah kalau mau nanya emang di sini Godam City beneran ada gitu di Jawa Barat? Kela sampe meh nanya kadinya mending ayeuna mah fokus ke lah ka dulur coklat. Naon episode ayeuna? Naon guaran ayeuna? Iya, ini kan salah satunya mengenai kota-kota. Tah itu mending Jadi ayeuna mah sekarang mah dulu coklat kita teh mau ngabuar kota tua dari Jawa Barat. Gitu. Kela. Kota tua. Kata acan di kawitan kela atuh mending ayeuna mah Iya. lah karunya. Ya. Kavino sama 5 Days Oh Croissant. siap. Meh langkung pas gitu Nah katanya. itu. Aduh, Tegis. Apa lo? Kemarin rambutnya pendek, pakai wig, atau kamu pakai sampo metal? Ah, teh sok aya wae cai ayeuna eta buru cai. Udah cepet gondrongnya kayak pakai sampo metal. Cepet gondrongnya. Sok kalau pokoknya gancang. Iya, Kang Budi iya. tersaus. Aduh. Kavino, Coba lah. Bayangna nayaga makinnya aya uce dipasian di poker. Oke, samanggelan tenang lah nya. Asbak ya jarum coklat ya. oh iya dong. Kala kelengkop kirang aya kayak nu kirang tah ye dipaskeun ku eta. Naon eta? 5 Days Croissant. Oh. Aya 3 varian rasa biasana tanu eta Kang Budi suka yang creamy chocolate. Betul. Mamang. Ah, bebas samang malah. Udahlah, sweet mix berries. Tah eta lah. Ya, Iya naon unggul eusina? Tanu ieu isinya mah mentega kacang. Mentega kacang. Nu mana ieu nu eusina cangkudu nu mana? Kang Budi mah biasa. Kang Budi punten pisan ieu seueur beresaneun di Iya, ya, dapur. Mangga. Neng mah biasa we di warung ya aya. Siap, halo. Duh. Nya, duh. beneran kemarin Neng Iis rambutnya pendek. Dan bae latung dibahas atuh. Eta mah tukang salon ngabahasna oge meureun. Pendek dek panjang oge. Aduh. Resep. Jadi godam tadinya. Tadi mah Godam City si Jokernya teh kesini teh nyari-nyari ini alamatnya Godam City bukan? Ya bukan. Ini mah pojok NJP Ngubaran. Eta teh sok ngaku-ngaku teh ayeuna mah rumah ge nya. Ngaku-ngaku bade milari naon malamna kebongkaran. Kade eta hati-hati. nya. Di sini gitu. Wah, meureun tadi ge kitu. Ini inputannya bagus, informasi yang bagus buat Pak RT sama Hansip tuh. Ya termasuk yang urang-urang. Ya. Termasuk yang dulu coklat pokoknya hati-hati. Ya. Nah, ini mah mumpung Kang Budi lagi santuy. Ah, ya, tanya, Kan aduh. kita mau ngomongin kota tua dari Jawa Barat. Tapi sebelumnya Kang Budi, nih Alo mah pengen nanya dulu. Kan kita teh provinsi Jawa Barat tuh Jawa di Pulau Barat. Jawa ya. Pulau Jawa. Terbagi ada beberapa provinsi. Ada Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Tapi orang-orang mah kadang nyebutnya mau itu orang Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur pasti orang Jawa. Ya, betul. Nah, kalau ini sejarahnya gimana? Yang tadinya Pulau Jawa itu
dibagi 3 bagian. Dibagi 3 bagian mah kieu urang kudu apal heula semenjak iraha. Semenjak kapan? Kapan mah? Oh nya eta mah meureun gumantung ka naon teh disebut teh happy birthday kotana masing-masing. Teu maksudna kieu. Kira itu memang punya banyak umur teh punya banyak Lain. pengetahuan Jadi gitu. maksudnya kieu misalkan provinsi Jawa Barat iraha ulang tahunna, provinsi Jawa Tengah iraha ulang tahunna, provinsi Jawa Timur iraha ulang tahunna pan sesuai jeung eta meureun nya. Lain aya nu ngaranna bestur. Best. Hair forming wet. Arti teh bahasa mana eta? Eta teh kieu si Hindia Belanda membagi wilayah-wilayah di urang teh sebagai wilayah provinsi. Tak provinsi nu pertama dibentuk teh se-Indonesia Jawa Barat. Tahun 1925 kakarek kamari ieu. 1925. Ke tahun 25 kamari ieu. Oh, kira 1925 Bada Isa. Wah, lain. Kan 1925 juga Bada Isa. Bada Isa. Ternyata tahunnya. Dan Tahun. itu dari kolonial Belanda. Betul. Berarti eta mah kabelah dieunakeun nya. Memang istilah eta mah pembagian wilayah eta provinsi beh dieu atuh. Tahun 25. Ari baheulana mah teu kitu meureun. Oh, berarti bener kata orang-orang yang kamu dari mana? Dari orang Jawa. Mau Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, tetap aja sebutnya orang Jawa. Betul, berarti dari dulu juga. Bener memang gitu. Da orang Jawa, orang mah ditinggalna di Pulau Jawa, maksudnya kan gitu. Tapi dulunya kan didinya aya hiji tatanan anu disebat Karatuan atanapi sok dikenal Kerajaan Sunda cenah di wilayah barat tadi. Tapi nu boleh dibanggakan mah bahwa provinsi pertama di Indonesia teh Jawa Barat heula. Berarti kan ada sesuatu teh si Hindia Belanda teh menunjuk Jawa Barat teh. Kayak sekedap. Berarti di antara Pulau Jawa teh Jawa Barat heula. Berarti same meureun aya kabagi 2, Jawa Barat jeung Jawa naon tah? Lain. Memang kaditu nama Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, tapi kepentingan ya teh untuk pembagian updating. Naon updating? Updating. Perkebunan atuh. Jadi wilayah perkebunan eta teh. Nah, ini sebelum resmi berdiri Jawa Barat aja. Si yang ada kota gitu ya, termasuk dulunya sebelum dideklarasikan jadi Jawa Barat, itu tuh ada kota-kota besar, provinsi juga nggak Kang? Nggak ada provinsi mah baru yang pertama namanya Jawa Barat, provinsi. Kalau yang kota-kota tapi tetap ada Ari kota mah aya. gitu. Kan gini, dulu teh disebutna nagari lah. Nagari teh kota kecil gitunya. Aya nagara, kehidupan gede aya nagari, matak orang Belanda ngomongna nagari Bandung cenah. Bandung teh disebut nagari, dulunya ada 25 sampai 30 rumah di kota Bandung, bayangkan. Coba aja gini, kita membayangkannya gini, ada foto udara oleh pemerintah Hindia Belanda. Foto udara ya, mungkin ditayangan di Google ge aya meureun. Itu motret gedung sate pada saat baru beres tuh tahun 20. Ti luhur, gedung satena alit sekitarnya itu bangunan. Naon teh aya nama monumen ya, gasibu, naon teh aya naon yang celing we di tengah. Komodei saacan 1820 meureun. Leuweung nya. Ya iya komodei sebelum itu gitu ya. Jadi 1925 pada saat jadi Provinsi Jawa Barat pun jangan pernah membayangkan seperti ini. Da tahun 20 ge karek eta hungkul. Nah, yang sulit itu kan kita membayangkan keadaan zaman dulu. Contoh kieu pada saat tahun 1810 katanya itu kan Bupati Bandung ya, Wiranata Kusumah II, Bupati Bandung kagenep, itu jalan sama Denles katanya dari Sungai Cikapundung terus menuju Asia Afrika ayeuna. Dia menancapkan tongkat, engke lamun aing balik deui ti wetan katanya ya. Dari wetan kembali lagi ke sini, di sini harus jadi kota. Nah, itu yang disebut 0 kilometernya Bandung. Artinya juga di sekitarnya belum ada apa-apa, eta ge karek nancapkeun jalan Asia Afrika can aya. Itu disebutnya jalan pos atau the Grote Postweg. Wow. Jalan terpanjang tadi Indonesia ti Anyer ke Panarukan hampir 1000 kilo itu. Iya, dibuat oleh Denles ya pertama. Nah, itu teh disebut jalan pos. Kunaon jalan pos karena komunikasi itu kan saat itu lewat pos ya. Jadi antar pos. Jadi hampir 4 kilo teh aya kantor pos. Hampir 4 kilometer. Sekarang bayangkan ini 1000 meter berapa kantor pos? Dibagi 4. Iya, 250 pos. Tuh. Makanya kita nantinya kebiasaan. Lamun aya bangunan leutik sisi jalan disebut teh pos. Pos.
Pos ronda, pos kamling, padahal pos mah iya. Pos yandu. Heeh. Padahal pos mah iya, naon? Bangunan. POST atau naon pos surat. Heeh. Berarti sekarang jadi bangunan. Jadi image-nya begitu gitu nya pos teh. Bahasa Belanda berarti temannya pos mah nya. Moal beja-beja sok comel. Nah, kalau ini Kang, kan kita tuh dijajah sama Belanda. Terus pengaruhnya seberapa besar kolonial Belanda teh terbentuknya Provinsi Jawa Barat? Sebetulnya gini, kan sudah banyak penyusun sejarah. Tapi mungkin yang peminat sejarah ini mereka banyak mengakses data-data sehingga memang kayaknya perlu ada lagi diskusi ulang atau penelitian ulang tentang beberapa statement yang memang sudah dipublish oleh para sejarawan tadi. Nah, dibuatlah sebuah komitmen gitu. Misal barusan kan tersebutkan menjajah, Belanda menjajah. Sebut kita mengenalnya 350 tahun. Jadi kalau sekarang 1945 Indonesia merdeka, kalau kita tarik 350 tahun, itu kurang lebih 1595 berarti ya. Oh, di tahun 1585. Tapi pada saat kita buka sekarang kan kita bisa mengakses Google. Belanda itu baru merdeka 1585. Karek merdeka ta Belanda. Jadi maknya karek ge 10 tahun geus ngajajah urang. Geus ngajago. Indonesia ge 75 tahun boro-boro ngajajah batur. Hirup ge ngap-ngapan keneh. Ya. Teu logis eta teh. Boro-boro ngajajah batur, ngajajah diri sorangan. Gitu kan. Maknya gitu. Jadi sebetulnya siapa yang dimaksud gitu kan? Yang datang itu kan namanya VOC. Gitu kan? VOC itu tahun 1602 lah datang ke sini. Kalau VOC itu kan berarti namanya disebut teh. Dan itu mah yang perusahaan dagang ya. Itu perusahaan dagang kan sekolah diajarin gitu. Kalau sekarang VOC ini perusahaan dagang, maka apa bedanya kalau sekarang Indonesia dijajah perusahaan dagang naon gitu kan? Sami wae jeung kitu. Apa bedana nya? Iya. Menurut saya ini yang dijajah ini adalah pola pikir kita. Artinya yang tadinya tidak mengenal materi, sekarang mengenal materi. Tidak mengenal kapital, mengenal kapital. Zaman harita maranehna datang ujug-ujug ngajajah kieu lain kitu polana. Dadi kita juga jangan beranggapan bahwa di bangsa kita ini nuaran suluh gitunya di nahawu kieu primitif henteu kitu atuh. Di kita juga sudah ada pertahanan sistem pertahanan yang baik di kita dari cerita-cerita dulu ya. Ada tahun 1262 misalnya Kubilai Khan teu wani nincak ka dieu. Berarti kan sudah hebat sebetulnya. Nah, ini yang harus kita perbaiki dari pemahaman sejarah tadi. Jadi kalau kembali lagi mengenai Jawa Barat, itu ada nggak provinsi setingkatnya? Tidak ada Jawa Barat, mah provinsi pertama di Indonesia gitu ya. Adapun di dalamnya beberapa kota anu geus aya ti baheulana yang disebut nagari. Nah, mohon eta Bandung disebut nagari. Jadi ada ada penulis Belanda. Dia menulis tahun 1641-an. Poho deui ngaranna Julian de Silva atau siapa gitu. Dia menulis itu bahwa ada sebuah nagari lahnya, nagari Bandung ngaranna. Di situ hanya ada 25 sampai 30 rumah. Tah Bandung nu sagede kieu ge ngan aya 30 imah cek si eta teh gitu. Itu ada di arsip negara tuh statement tadi. Artinya kan jangan pernah membayangkan kota Bandungnya seperti ini, Jawa Baratnya juga begitu ya. Memang lenglang we keneh zaman harita mah. Karena seperti terceritakan Bandung mah dulunya juga danau. Ya kan menurut cerita. Jadi lamun aya jelema ngaku aing orang Bandung asli gitu, berarti turunan Buruy. Ya. Atau mungkin turunan Bancet gitu. Nah gitu. Tapi itu nggak ada hem. Nah, di alosan. Tahu. Pak, nyari apa? Nah, dia pemburu nah. Nembak apa sih? Wah, iya POC teh. Wah. Toh. Yes. Tembak apa? Keluarnya. Ini beneran yang tembak barusan? Iya, di atas. Burung. Kalau mau nyobain lah. Boleh. Nyobain. Pelan-pelan tapi ya. Oke. Tarik dulu ininya. Oh. Iya.
Jangan nembak apa dulu, apa? Kade, halo salah nembak. Nah dulu. Ah. Yes. Dapat apa ini? Woi, dapat gayung. Aduh, kemana mandi? Cing abang dulu. Nyobalan. Coba. Sugane menang cainya. Ieu pan. Laluan. Bisa ya. Tarik lah ya. Mana ieu? Nyaho. Masa kecil kurang bahagia, sudah besar kurang biaya. Balik. Naon ieu teh? Wah, menang. Coko menang kerupuk. Pemburu teh neang naon. Punten kambot aduh, sok rupa-rupa di dieu mah. Moal eta denles. Nah, kata Denlas memberen identik jeung turis. Anu teh mah da lain turis. Turis tuh juga. Tuur tiris. Wah, tiriseun ku henteu. Eta da kaluara puruk-puruk gitu mun nengis nu murah. Tah, eta nya. Oh, ditampi atau ditampak. Laek saya nembakna gitu sih. Ah, ieu punten ya kambot ieu seueur Ya. pisan naon guyon naon atuh. Tetangga bener eta mah. Sok alo tanyakeun deui tentang naon nu aya sakut pautna jeung kota tua. Oh iya. Jadi Kamu alo nih, kudu iya, apal. cerita lagi. Kalau provinsi kan pasti ada ibu kotanya. Kalau provinsi Jawa Barat yang pertama ibu kotanya Bandung. Ya. Langsung gitu penunjukan. Kan kieu Ari Bandungna sendiri mah ya. Tadi kan disebut provinsi Jawa Barat mah tahun 25 ya. Ya. Tahunnya, tapi kalau kota Bandungnya sendiri sampai saat iya kan diperingatin nanti 1810 jauh sebelumnya. Jadi pada saat si Denles nancapkeun eta itu pun sebetulnya sudah ada Bandung gitu ya, cuman sekarangnya jadi dikenal Kabupaten Bandung. Eta kan wali kota nawe tos genep cenah eta teh bupatina tos genepnya Wiranata Kusumah II anjeunna teh yang berjalan kaki sama Denles teh. Berarti Bandungnya itu sudah ada sebetulnya, tapi bukan di 0 km yang tadi. Itu. Dan itu pun nganancapkeun titik unggulnya canaya jalan, canaya nanaon. Nya duka leuweung, duka lapang, duka naon teh meureun nya. Kita kan membayangannya sekarang aya hotel, aya naonnya, aya karaoke di dinya sepa kita bayangkannya kosong gitu. Kan enggak ada apa-apa kan di situ. Nah, itu 1810 sudah ada. Jadi 1810 sudah ada, itu pun Dendels kan. Tapi jauh sebelumnya juga pasti sudah ada. Makanya kalau tadi disebut kota pertamanya apa? Nah, pada saat nancapkeun itu ada sistem administratif yang dibangun yang disebut Jemente. Jemente teh naonnya? Nya kahirupan kota lah dengan jumlah sekian ratus penduduk gitunya, beberapa rumah harus ada fasilitas itu persyaratan. Makanya yang disebut kotanya nya Bandung sebagai pusat kota dari ibu kota Jawa Barat gitu. Ini ada setahu Alo Cianjur aja, kota Cianjur tuh. Ya. 2020 ulang tahun yang ke 343. Tuh tua. Ya. Jakarta sekian. Ya. Sumedang sekian ratusan tahun kan. Kalau Bandung mah dipilih karena waktu itu Dendelsnya nancepkeun eta gitu. di Bandung. Terus Jawa Baratnya dibuat juga jadi provinsi kan. Hanya geus we ibu kotana gitu. Oke, sekedap kan ari ibu kota mah meureunan ari kota mah identik jeung kan aya naon teh perbedaan antawis kota sareng kabupaten. Pan ai tadi bupati mah meunang identikna jeung kabupaten. Ya. Tah naha jadi misah gitu tah Ya. antawis kota sareng kabupaten Bandung. Ya, betul. Kapungkurna mah kan ageng. Terus siapa Denles tadi pas nancapkeun teh membuat sebuah wilayah lahnya nu dikenal nama Jemente atau kadiana mah disebat kota paintennya. Secara administratif anjeunna terpisah karena di situ ada juga pusat pemerintahanna Hindia Belanda. Berarti aya batur di dinya kan lain urang anu dipimpin ku Governor Jenderal. Nah, yang tidak pernah terjelaskan di dalam sejarah, kenapa wali kota Bandung saat itu kudu nurut ke Governor Jenderal? Apakah itu yang dimaksud penjajahan atau seperti apa? Atau sudah ada keterkaitannya apa? Mungkin mereka sewa lahan, jadi manehna juga
agan-agannya kurang tadi dinyakeun we. Atau memang mereka punya angkatan perang yang bisa menakut-nakuti kita tahun 1800-an. Bisa seperti itu. Tapi yang jelas VOC ini kan memang mereka diberikan beberapa fasilitas khusus. Salah satunya adalah angkatan perang. Jadi VOC memang punya angkatan perang sendiri. Mun zaman ayeuna meureun satpam nanya tentarana teh kenil teh nya. Iya, tentara Hindia Belanda kan saat itu. Marawa senjata. Kan ieu teh meureun eta oge. Dagang, tapi mah senjata. Dagang senjata. Nah, eta. Senjatana eta mah senjata teu tajam. Jadi bahaya mah senjata tajam. Tah eta loh. Tapi kalau ngomongkeun tadina pertanyaannya adalah Jawa Barat yang sudah ada di sekitar situ, aya nu disebat Cihaur Beuti, lalu Surakarta, lalu Indihiyang, sama Cihaur Beuti. Naon eta teh Kang Budi? Wilayah Indihiyang. Ya. Tasik, Jadi pemain mah Tasik. Ya, perbatasan Tasik ka Ciamiskeun gitu nya. Di situ sudah ada kota, sebutlah kota-kota kecil atau boleh kita beropini bahwa itu ada sebuah karatuan kecil atau kerajaan kecil. Nah, kenapa saya bisa menganalisa begitu? Karena Nut Opat ieu pernah diajak nantinya ya, diajak ku Depati Ukur ya teh. Kangge menyerang ke Jakarta teh lah. Menyerang nu bade aya kelompok anu bade ngancurkeun Sunda Kelapa saat itu. Sunda Kelapa ini mau dikuasai Demak kan karena Maharaja Sunda bekerja sama dengan Portugis waktu itu membuat benteng-benteng pertahanan dan lain-lain di Sunda Kelapa. Nah, akibat ini bikin perjanjian tuh 1521 ya, 27. Nah, 1512. Lalu tahun 1522-nya itu ada namanya Prasastina di Tungtung Sungai Ciliwung tentang perjanjian tadi disebut Padrao, itu masih ada juga di Lisboa di Portugis perjanjiannya itu si batu. Nah, gara-gara ini si itu cemburu tuh Demak yang dari sana, makanya datang ke sini Arya Jipang tehnya sareng Yatsun saha Pati Unus. Peranglah di dia karena diberikan kebijakan ku Maharaja Sunda gitu. Nah, pada saat setelah itu mau tidak mau tetap Bantennya terkuasai oleh mereka. Banten, makanya muncul ada kesultanan di situ kan. Tak itu. Jadi seolah-olah mereka ini bawahannya Mataram gitu kan. Lain seolah-olah memang iya ya. Kalau kita lihat dari seragamnya juga saat itu kesultanannya atau sultan-sultan pakai topi yang berbeda dengan adat di kita lah gitunya. Simbolnya itu simbol topi seperti itu atau Kamataraman. Begitu pula Cirebon gitu kan. Nah, ini mulai terdesak nih di tengah. Saat itu Depati Ukur mengajak 4 wilayah ini, 4 raja dari wilayah ini. Jadi boleh itu dianalisa bahwa di wilayah ini memang sudah ada sebuah tatanan kehidupan. Mungkin kita boleh menyebutnya sekarang itu kota leutik lah gitu. Jadi bayangkan jaraknya ya Tatar Ukur atau Bandung gitu. Ka Cihaur Beuti jauh, berarti jedanya ya. Jauh. Tidak ada naon teh Calengka, naon can aya meureun leuweung meureun di dinya teh. Tapi nggak tahu ya kalau zaman itu sudah ada WhatsApp. Mungkin bisa juga cepat komunikasi. Kamu di mah batur keur nyerap ilmu sahareui wae. Udah tuh istirahat dulu lah kamu dia bentar ya. Oke. Mang, kita istirahat dulu coklat juga kan harus istirahat. Siap, Abang mah. Siap, terus siap. kita sindiran. Siap lah. Sindiran tentang Dulu lah, kerupuk. nanti masih banyak yang mau Alo tanyain. Siap. Kayak dulu tuh ada kota tua disebutnya teh kalau di Bandung mah Dayeuh Kolot. Dayeuh Kolot. Nah, itu nanti kita keluar lah. Keluar sareng Ya, Kang Budi. sekarang masih sindiran dulu aja. Mau Mamang? Mohon, siap. Mamang aja lah. Kela, Mang Erlan. Kumaha dilakukeun? Tong lah bisi teh apal. Latihan belum? Udah, sok lah. Kumaha? Kaci sembur mawa sayur, mawa kotak, mawa kuya. Nu di lembur kudu subur, nu di kota kudu gaya. Aduh, kenapa nih? Lemes banget. Haus teh. Haus? Pas banget. Untung ketemu saya. Nih, saya punya minuman yang bisa bikin kamu segar kembali. Nih, minumannya Yuzu Tea.
Ini ada 2 varian rasa. Ada rasa green tea dan juga ada rasa jeruk. Ini mengandung sari buah yuju dari Jepang. Kamu harus coba. Coba sekarang. Gimana rasanya? Seger teh. Seger banget kan? Seger banget. Seger banget. Yuzu tea, tantang hausmu. Dulur coklat, alhamdulillah. Duh, guaran ayeuna mah rembeuy ku edukasi. Sabab naon? Sabab naon ngaguar kota anu aya di Jawa Barat, khususna kota-kota anu leuwih kolot. Sok kalau percaya teh ka Amang? Percaya, karena kan Amang udah kolot. Tah, pas pisan. Amang alhamdulillah nepi ka kolot. Alo ngorake nih pertanyaanna. Alo kudu nepi ka kolot. Wah, itu mah rahasia ilahi atuh. Ya, patak didinya urang kudu bersyukur teh. Tah, ayeuna memeh alo Kakang Budi, Amang heula nu Kakang Budi. Jadi kieu Kang Bud. Mau nanya apa yang serius loh nanyanya? Ya, serius. Kade ulah heureuy, sok diheureukeun. Pan Jawa Barat identik Bandung. Terus Bandung oge meureunan kudu identik jeung salah sahiji kota anu disebut wah tina ngaranna oge hartina teh tos kolot, dayeuh kolot. Di mana posisi dayeuh kolot nalika Jawa Barat dibagi anu tadi teh terus Bandung jadi ibu kota Jawa Barat, ari posisi dayeuh kolot di mana? Kieu. Ayeuna kan aya daerah namina dayeuh kolot. Kapungkurna daerah eta teh naon dayeuh kolot teh istilah. Hah? Istilah. Ya istilah gitunya. Anu aya hiji pertemuan antara tilu walungan atanapi walungan teh kawit nama kan tina letusan gunung berapinya terus aya nu ngalir larva teh lava gitu. Aliran ieu teh disebat aliran seuneu atanapi geni. Aya tilu teh tilu alirannya anu engke ngahiji dina hiji titik lah daerahna daerah dayeuh kolot ayeuna atanapi ci geni tri eta teh aya geni teh seuneu nya aya tilu aliran seuneu di dinya teh. Tadi dinya aya batu satangtung. Batu satangtung sebagai puseur lah disebat we nya. Anu tiasa ngabuktoskeun ieu teh aya hiji lukisan salarsana di Belanda. Kantos nih. Mugi-mugi ayanya di Google ge. Nu disebat dayeuh kolot teh pasti fotona teh aya siga leuweung, aya pertelon gitu pertemuan walungan di dinya aya batu satangtung. Tanu ayeuna memang teu tebih tinu anu sok banjir teh palih dieu nya. Tah walungan nu dayeuh kolot ieu ka kiri sakedik. Mohon di sebelah kirina sakedik di dinya kapungkurna aya batu satangtung. Nah eta nu disebat dayeuh kolotna. Atanapi puseurna engke disebat Krapyak daerah dinya teh. Atanapi alun-alunna lah. Nah, iraha atuh si Bandungna janten ibu kotana Jawa Barat. Upami urang ninggal tina catatan wali kota berarti tos aya ibu kotana tos aya pamarentahan. Nah eta taunna 1806. Jadi 1906 sata acan aya istilah Jawa Barat tos aya ieu Bandungna. Gitu kan ya. Nu disebat kunaon Kang Budi nyebatna kota tertua da memang anu sifatna administratif disebatna Gemente tadi, administratif kota mah eta sanes hartosna di tempat sanes daya kahirupan ya. Di Cirebon aya tadi Sinangkasih, Ciaur Beuti, Indihang ege aya, tapi tak acan disebat kota pan. Da Bandung oge kapungkurna disebat kabupaten kumargi pemimpin age bupati. Tapi pada saat aya istilah wali kota mah eta 1806. Gitu tangke 1825 dijantenkeun pusatna naon ibu kotana Jawa Barat lah, provinsi Jawa Barat, ibu kotana kota Bandung. Karena Bandung tos istilahna meminangkanna tos modern pangintennya. Pertarosana kan modern sorangan menilai pisan gitu nya. Kapungkur urang sok ngadangu aya pengusaha Yahudi katanya namina Roth di Icalan Furniture atau naon di Braga. Anjeunna nu sok nyebatkeun yen Bandung teh Parisna di Jawa.
kumargi didinya memang sabada di bangunan Jalan Braga teh tempat nalongkrongna pami urang mah disebat preanger pelanter atanapi bos-bos kebon teh. Jatuhnya agan-agan begawal we di darinya teh kan. begawal. Nongki teh nongki. Mimican. Nongki di darinya jadi berbarengan dengan pusat naon sebat we fashion ya. Saat itu oge kan tetap Parisnya atau napi Prancis. Tah teu benten oge di dieu jalmi kalaluar dengan pakaian Eropahna gitu nalongkrong di dinya gitu milarirana segala rupa. Sok nyelip wae. Mohon lah begawal pokoknya gitu. Tidinya lah janten seolah-olah saat itu memang Bandung lebih modern dibanding tempat nu sanes gitu. Kan wilayah Jawa Barat lagi ageng ieu naon perkebunan apa namanya. Tos aya kopi, aya kina, tos aya enteh gitu. Seueur pisan di dieu. Menghasilkan bahkan gudang kopi nu ayeuna diangge kantor wali kota ayeuna. Wali kota Bandung ayeuna tak kapungkurna eta gudang kopi eta teh. Tidinya diangkat nembe ka naon de stasiun Bandung teh kadinya aja nembe diangkat ngangge kareta ka Surabaya gitu. Sakedap Kang paminta lepatnya di Dayak Kolot ge aya rel kareta api eta sanggut pautna sareng tang tos aya tapi eta kangge nyandak barang-barang anu ti Ciwidey ti ditu pasti ngalangkungna kadinya nyaeta kopina jeung sajabina gitu ta eta teh engke dikintun anu kina ge kan aya rel salaresnanya untuk mempermudah transportasi saat itu tapi gudangna kopi eta kantor wali kota ayeuna maksud abdi mah kieu cing bayangkeun taun sakitunya kantor wali kota nu ayeuna nu agung teh disebut naon Kebon Raya pan di dinya teh Kebon Rajanya di dinya teh leuweung pan janten pami abdi di Ciwidey gitu katingalin teh gitu nya pan ayeuna mah pami ningali Bandung ti dieu we yo kanap teh wah renyak ai kapungkurna kumaha gitu. Paling pucung hulu we hiji gitu kan. Nah eta nu sesah ngabayangkeun dina ngaos sejarah. Jadi sanes lepat tapi pami urang ngadongengkeun sejarah memang kedah kaimpleng oge kumaha kondisi fisikna saat itu gitu tah. Gitu Pak Intan. Tuh nya alo. Kabayang teu ku alo sok. Cenah mah kan gedung sate oge bisa ningali ka Lembang. Ya. Bisa ningali ka itu Pangalengan puntang teh puntang Pangalengan mau nanya aduh iya cekokom aya naon cekokom rada jelas Neng Iis enggak di cekokom pada naros naon mau nanya kan dia lagi ngomongin kota Bandung arti nama dari Bandung itu sendiri apa sih gitu? Bandung? Iya. Bandung teh singkatan. Beuteng anjeun melendung. Nah, gitu. Nulis nama apa itu? Antos saksi sabar menurut Kang Budi. Jadi Bandung teh aya panginten anu disebat abdi teu wantun nyarios ieu tepat atau tidak. Cuman kan dina pola kailmuan urang aya nu disebat sindir sampir silib siloka jeung sajabina teh nya saluareun eta kadieuna dina estetika budaya bahasa aya nu disebat kirata. Seueur anu ngadamel kirata yen Bandung teh cenah ya. Banda Indung cenah. Sok sanaos memang naon pamaksadana Banda Indung ge abdi tacan kahartosnya dugi ayeuna ya kalaupun eta didamel hiji kirata. Tapi pami dina sesebatan lami dina sindir sampir silib siloka aya nu nyebatkeun dina hiji naskah ngeunaan buana indung. Buana indung nu dimaksud adalah hiji puseur. Ai puseur teh urang mengenalna pusat kan ya. Padahal puseur teh teu benten tebi sareng puseur jalmi pusar. Ieu cek bahasa Indonesia mah tali pusar. Hartosna mimitina hirup jalma pan ti dieu. Kitu oge bumi kapungkurna teh aya hiji gunung anu ageng. Nya hiji kahirupan bitu tah nembe aya gunung-gunung di sekitarna. Eta tiasa katawis pami urang nu disebat Danau Bandung tadinya. Di kota Bandung pami ka Jakarta we ngalangkung tol tah. Ngemplang eta teh urang teh di luhurnya. Tah eta nu disebat danau teh pan kacida ageungna. Tah ngabayangkeun teh saat itu eta teh naon danau gitu tah. Berarti ageng pisan. Nah, berarti pernah apakah ieu teh kaldera ataupun sanes? Tah eta pan tugasna geologi pangintennya. Sok sanaos memang kantos aya kajian nu disebat Gunung Sunda saona tinggina ya jangkung nya. Jadi nu paling logis pami kana kecap Bandung teh mun eta teh
silib siloka panginten buana Inung disebat aya hiji gunungna nu ageng pusir kahirupana nu ngajadikeun kena hiji danau eta mah sangat mungkin memang penamaan kotana engkena ku Dendels. Jadi Dendels itu menamai kota setiap jarak 60 meter. Jadi ti kawit Sunda Kalapanya 60 meter Batavia gitu di Pasianami 60 kilo ka ditu Cianjur 60 kilo ka dia Bogor 60 kilo ka dia Purwakarta 60 teras we eta dinamian ku anjeunna sesuai dengan catatan sejarah. Tah panginten dina catatan sejarah ge aya nu disebat Bandung tapi teu nyebatkeun naon hartosna. Pas anjeunna ka wilayah ieu nya geus aya ngaranna Bandung karena pernah disebutkan oge 16 opat hiji ku penulis nu istri istri Julian de Silva nya anjeunna nyebatkeun aya nagari namina Bandung atau sesuai dinamian Bandung eta. Urang tidak pernah tahu Bandung nu dimaksud penulis harita teritorialna sakumaha ageng teu terang. Panginten dugi batas Purwakarta, panginten nu dimaksud buana indung mah. Tapi pada saat engke ku Dendels mah nya tos alit pangintennya nami Bandungna. Siga ayeuna panginten kan ayeuna rame cenah provinsi Jawa Barat bade gentos nami provinsi Sunda cenah ayeuna nya nuju rame di mana lamun Sunda nanya lira pan dina peta geografi di geologi mah ageng pisan. Tiba-tiba ayeuna bade didamel nami provinsi. Iya geuning jadi leutik gitu kan. Nah mungkin siga kitu oge. Jadi aya kemungkinan Bandung oge kawitna mah ageng. Tapi pada saat didokumentasikeun dina hiji nami kota, janten seolah-olah Bandung teh mung sakitu. Gitu alit gitunya. Gitu. Nah, gitu Neng Iis. Janten anu paling logis eta teh anu paling logis buana indung panginten. Nah, kan kalau dulu si kota Bandung teh memang dijadikan kota apa ya waktu itu ya? Apakah kota administratif? Apakah kota spesial? Karena kan ada sebutan kayak Kang Budi, Braga, Kapung Kurma, pami sore-sore teh begaul. Makanya laguna Paris panjang Pak. Aya laguna Jalan Braga, Jalan Interlude. Intelek ayelah. Ieu lepat mika. Jadi kota intelek. Jadi kota Bandung mah engkena saprak ayana Jatayu. Jatayu daerah Jatayu. Eta namanya disebut Paris Panjalu. Ada orang Panjalu ngukur nu jalan Paris Panjalu. Mun seueur urang Panjalu. Moal ta eta. Nah, yang serius Bandung kayak apa dulunya buat? Ya janten kieu kalau disebut administratif ya betul. Semenjak 1810 kan aya jalan teh nya, jalan pos tapi kiri kanan teh can aya bangunan. Bayangkan 1906 aya wali kotana, manya aya wali kota eueuh bangunan. Jadi panginten tidak 1810 dugi 18 genep terus aya pembangunan menjadi sebuah kota. Tapi nu menarikna sata acanak emang kumaha? Janten Hindia Belanda kapungkur teh pusatna nya waktu 1755 teh aya perjanjian Giyanti namana di Wetan. Tah janten pengelolaan kekayaan alam nu aya ieu teh di Wetan sadayana teh. Disebat we Mataram di ditu nya. Aya pabrikna aya sagala. Tapi saatos 1755 aya 1788 VOC-na nyalira dibubarkeun. Dibubarkeun VOC teh 1788 janten yuswana paling 40 tahun ya. Kunaon dibubarkeun? Karena korupsi. Sok tahun sakitu tos aya korupsi. Hartosna korupsi itu akan terjadi apabila aya nilai margin bati nu gede. Berarti kan mereka sudah punya keuntungan besar dari kerjasama jeung urangnya. Nu mawi tiasa revolusi industri, revolusi Prancis sagala rupa lah di ditu tinu hasil kerjasama ieu. Nah dibubarkeun ku Wilhelmina teh dialihkeun puseurna, pusat pemerintahanna Hindia Belanda. Ka dieu ka Bandung. Nu mawi 1810 atanapi 11 tahun kemudian nembelah ditancapkeun jalanna kangge eta tah. Kangge naon jalan pos teh anu tadi. Janten ti ditu heula nembe ngalih ka dieu. Semenjak itu nya pusirna di Bandung eta pusat pemerintahan Hindia Belanda nu ayana dikenal Gedung Sate pangintennya. Sudah dipersiapkan untuk kota pemerintahan. Atos lami. Da di dinya pan bos hungkul pangintennya nu disebat preangel planter atanapi naon teh petani kebun teh Priangan disebatna. Tah contohnya ayeuna aya nu dinamina Hageman aya disebat we naon penulis sejarah Belandanya. Parahiang cenah asal katana teh prayangan. Prayangan. Prayangan tuh apa maknanya? Maknana teh menyerahkan diri secara ikhlas. Jadi jika teh urang teh eleh kitu nya ku statement eta teh.
teu dikaji ka pangkerna deui, tapi Pak Ayat Rohedi memang mengkritisi eta atonya ngademel deui hiji statement bahwa Pak Rahiang eta tempatna para rahiang justru jalmi-jalmi nu intelek ayana di dieu gitu nya. Nah, bahayana tina hiji statement sejarah teh tiasa ngalitkeun urang gitu nya. Jika tadi kan naon cenah perayangan teh menyerahkeun diri kotana cenah dengan ikhlas. Wah, nya ya nu kitu nya merekeun ka pemerintah Komodo Batur gitu dengan seolah-olah urang teh eleh gitu nya ku statement sejarah eta. Kitu tah wilayahna teh mana nya eta nu di batas ku antawis Cimanuk sareng Citarum. Nu ayeuna nya dikenal Jawa Barat ya. Padahal bangsa kieu tuh bangsa pejuang ya. Mungkin atuh dengan sakituna gitu tah ku menyerahkeun diri. Ya. Wah, mengkerdilkan kita itu. Tapi kan untuk mempertahankan wilayah koloni Hindia Belanda nya memang Bandung eta nu ditambah banyak pertahanan lah ya, termasuk bangunan-bangunanna dilengkapkeun, termasuk tentara-tentara kenil lagi di dieu. Kunaon mempertahankan naon itu wilayah koloni ieu dari serangan Inggris. Kan di Eropa na ge nuju perang ngaranjeunna teh. Ta Inggris teh kan aya nu ti India teh daerah Indianya EIC teh apa Thomas Stamford Raffles tah eta Inggris. Eta ge bade ka dieu, bade ngiring nguasai Batavia lah atau wilayah urang gitu. Tah untuk dijadikan pusat pertahananna memang wilayah Bandung saat itu. Gitu mata kayak disebut Bandung Lautan Ali. Lautan Api. Tapi kan usumnya Batu Ali harita. Mohon. Aduh. Kamana ieu? Naon deui ieu? Enakeun kieu bendungan. Sanes balong ieu mah. Ieu nya. Ejo gitu lautnya itu bendungan. Naon itu? Musuh. Edah dia nyebatkeun Bandung Lautan. Wah. Kumaha ieu teh? Aya ngerenyet teh. Tara boleh ngerenyet. Wah. Ku kumpul teh ieu teh. Wah, mau buah lu. Tara. Wah, di lautnya kebayang banyak. Kadek kakak. Aduh. Naon impun naon eta teh? Wah, ini mah ikan paus. Cakalikan. Lumayan. Kenging naon Kamari katuhu enak kencan. Lumayan. Kumaha ieu teh? Oh iya. Kaharti Kang Bud, aduh nyaan. Akhirnya di tahun mamangnya di pojok NJP ngubahan. Da eta teu saprak alon teh jelas jadi ayeuna teh jelas. Tetangga teh nu milu mancing nu nembak salieun mangerlan. Boga balong. Nya eta teh geus sono meureun kana usum mancing meureun. Kan ayeuna geus teu meunang mancing oge nya. Kudu jaga jarak jeung laukna teh. Ulah mancing kaributan itu mah ieu mah. Ulah mancing kaributan. Eta Penting mah eta lah buat. Kang lanjutin lagi Kang. Naon tah? Ini aloma jadi kepikiran ya, pamor Dayeuhkolot tuh tersisihkan oleh kota Bandung. Padahal kan Dayeuhkolot tuh dari nama aja itu tuh udah bagus. Ya. Gagah gitu, punya aura Dayeuhkolot. Itu kenapa bisa gitu Kang? Ya tangtos kieu nya secara otomatis lah mungkinnya entah sistematis eta teh nu dijadikan sangat monumental makana aya dokumentasina dalam bentuk lukisan oge Dayeuhkolot teh pasti aheng kapungkurnanya sok sanaos sanes puseurna pisan pangetnya nu disebat Krapyak daerah dinya. Tapi aya hijau monumen anu kinten-kinten ieu pernah terjadi sesuatu da moal mungkin can pernah hayana naon jeung nyen tunggul gitunya. Pasti ada sesuatu dulu. Nah, itu belum sempat dikaji kabujeng naonnya jadi sebat we kotanya nu ada sebuah tata kelola kehidupan nu numutkeun abdi kirang tertata penginten sakedik wilayah dinya matak banjir oge gitunya. Jadi kunaon tiasa kitu numutkeun abdi mah memang orang lebih berorientasi kepada kota-kota besar sih ayeuna nya. Padahal aya nu menarikna zaman harita pada saat 1810 dinyatakan Bandung titik jalan pos eta dan 1906 aya wali kota Bandung gitu. Kan pemerintahan kabupaten oge bupatina teh di dinya di pendopo kantorna teh anu di alun-alun. Di dalam nya di jero kota Bandung ayeuna mah. Padahal manehna teh bosna kabupaten gitu kan. Nah, ieu kan terjadi kebingungan-kebingungan sebelum dibangunnya tempat untuk menjadi sebuah pusat Kabupaten Bandung sendiri. Sapertos ayeuna kan tos berkembang deui nya aya KBB Kabupaten Bandung Barat, aya Bandung Timur calon kena mah bade aya
teras Lembang marisah deui nya. Nah, pencatatan sejarah ini cek abdi mah kedah dibarengi dengan bentuk fisik saat itu. Jadi kabayang kudu ngaos sejarahna teh gitu. Numutkeun abdi sih gitu. Komo ayeuna ngobrolkeun Kabupaten Bandung Barat kan agengnya dari Sadang sampai Maronge. Dari eta ini Gunung Halu naon dugi ka Lembang nya ageung maneh teh. Pusirna di mana KBB teh di Padalarang gitu nya. Tebih ka Gunung Halu teh gitu. Sigana gitu komo zaman harita gitu. Nah, ayeuna mah numutkeun abdi memang tugas urang sabarosna mah nu ngamumule deui si dayeuh kolot itu supados aya deui simakna lah gitu nya. Da simakna batur ge kunaon cing? Ku sejarah, buat teuing sejarahna bener teu mah duka teuing, tapi dongeng we terus dipublikasi. Eler da bule ge gitu atuh batur teh. Pede we nyieun sejarah siga nu nya gitu kan. Padahal mah laresenteuna mah duka ada sejarah mah kumaha nu keur meunang we harita. Sebarkeun we nu penting mah publik. Doktrinisasi. Iya bahwa daya kolot teh baheulana naon we kitu lah. Misal ada bumbu-bumbu siga kitu. Kedah nama gitu. Mun alo apal dadayeuh kolot mah identik jeung pahlawan Toha nya. Muhammad Toha. Itu. Teu apal di mana tuh? Ada lagunya? Aya. Apa? Patriot didayeuh kolot tuku ngawangun ngajadi ciri karate nu mangkar digarhi empang jadi bukti kukurna pahlawan Toha. Apalnya di belah mana monumen tubuh Muhammad Toha. Wah, sabab naon geus teu kaurus. Ada. Geus teu kaurus, daerahna teu jelas sok. Aya tuguna di dieu. Aya tuguna. Barudak ayeuna mah moal arapal. Ari amangna apal deket Sipur. Deket Sipur gigireunana. Oh, yang pasar teh ya, pasar. Tah, sameme. Oh. Eta padahal saksi sejarah. Wah, kudu nama ku urang dimule-mule. Itu kan ada kaitannya sama itu ya, Bandung Lautan Api. Nya, kudu dimule. Salah gede lamun urang ngaleungitkeun sajarah. Wah. Tapi kan sudah diabadikan jadi nama jalan, Mang. Muhammad Toha ya, sama tapi kan Ramdan. teu cukup ku eta. Teu cukup ku eta, urang kudu terus alo, ieu tugas alo milenial. Terus kudu dibebenah ieu daerah teh. Dikumahakeun kumaha alo. Cok mending ngabartikeun Kang. Salah. Siga nu heueuh tapi tungtung teh kayeu Bisi salah, hapunten. Kang, ini kalau dalam sebuah kota naon sih dijadikan sebuah prinsip utama tah namun kota teh prinsipna kudu anu. Ya. Janten kieu sanes masalah kudunya. Tapi nu kedah dibangun mah nyaeta identitas kotana. Misal pami urang ngomongkeun Belanda kincir angin tah siga kituna lamun ayeuna urang ngobrolkeun kota Bandung zaman kapungkur sempat dikenal kota Kembung. Kembang. Astagfirullahaladzim. Kota Kembangnya. Tembung ikan kali tembung. Urang teh langsung weh di unggal pengkolan geuning tukang kembangnya aya dimulai Palasari semana lemah. Padahal penulis nyerat bahwa Bandung kota kembang teh lain maknana kembang bunga lain. Bunga tanaman. Tapi kembang desa eta nu dimaksad teh. Neng Iis? Mun janten seueur istrina teh gareulis. Cikel? Tah eta teh kan didamel satire lah gitunya bahwa di Bandung teh kota kembang seueur gitulah modis karena modis tadi kembali lagi. Nah maksud abdi kan aya hiji identitas. Oh hayang nang nu geulis mah ka Bandung saat itu. Ta ari ayeuna kapalih dieuna. Sigana mah identitasna nu teu aya mah. Jadi prinsip nah hiji kota teh kedah aya identitasna. Bandung teh kota pergerakan kapungkur cenanya pusirna akademik oge sekolah di mana kota kreatif atau apapun ta ayeuna naon nu bade didamel janten identitasna kota Bandung. Dugi ka ayeuna teh kan anggar we gedung sate fisik lah bentukna nya. Sok sanaos engkena konflik eta mah lain Bandung eta mah nu Jawa Barat.
naon bedana dasar kene nya. Bandungnya ya di Jawa Barat. Tapi jadi berebut simbol-simbol tadi karena kelengitan identitas. Naon atuh identitasna? Cing kira-kira naon? Tuh. Nah ayeuna Da salerosna mah gedung sate ge. Nah, ada sate mah sate Madura nya. Sate Padang. Da Bandung mah kuduna tumpeng atawa liwet. kalapa kan kalapa kolot. Tapi teu naon eta mangan ayeuna tugas urang beunang naon identitas urang teh. Naon identitas diri. Tapi anu tangtuna ge anu positif. Kudu bener ya Allah. Di ayeuna nepi ka hareup naon jadi identitasnya kudu jelas. Ari Amang mah da mos baheula tuh. Ngomong terkenal seniman, budayawan. Nya da ai borangan. Nu hubungan jeung seni mah hese diidentitaskeun, hese dijadikeun ikon hese. Da ikon mah kudu wujud fisik. Bener sekarang. Mang Jibot, lihat sekarang ngomong aku mah bener ngomongnya. Asli, eta da tos minum ieu Kapino tadi. Kang ini mah satu aja lah lagi. Apa yang hilang dari budaya Kota Bandung? Ada yang hilang kan budayanya Kang dari Kota Bandung? Iya, kieu lamun cek abdi mah kalau sosok Bandung itu sosok yang dimaksud identitas kota nanya. Kapungkur dikenal tadi sebagai kota pergerakan atau kreatif atau orang-orang sebutnya pintar karena banyak sekolah ya, begitu pula pusat pendidikan pemerintahan da STPDN di Bandung gitulah ya. Sebut we daerah didinya. Harusnya Bandung ini ya ngadamel hiji kebijakan-kebijakan kota itu harus secerdas kotanya itu sendiri, image kotanya itu sendiri. Jadi ulah dugi ka kota ieu teh kahiji mah kota kolot gitu nya. Anu didamel Jemente tadi urang teh geus bangga. Terus tempat pusat pendidikan bangga, pusat fashion bangga, pusat naon tadi teh kreativitas bangga. Pelebah hujan gede banjir era kabeh teh. Manya nguruskeun nu kitu wae teh bisa engko jelema-jelema kreatif cenanya. Nah, maksud saya artinya hilangnya ini bukan terus orang oge gogorowokan ka pamarentah, bukan itu. Tapi diperlukan kesadaran-kesadaran dari orang Bandung untuk membangun kotanya itu sendiri. Yang kedua, atuh nu ngiring cicing di Bandung, nu lain orang Bandung, kudu merasa apa sense of belonging. Aduh, bahasa Inggris. Rasa memiliki kota Bandungnya juga punya harus lebih. Tapi kan rasa memiliki kota Bandung itu juga disertai dengan sebuah kebanggaan gitunya. Urang teh bisa bangga memiliki kota Bandung karena ada kebanggaannya. Nah sekarang yang mau dibanggakannya apa? Misalnya, cing kira-kira naon? Karena begini. Bandung pernah dinyatakan dulu ya, itu ketiga kota terbanyak bangunan Art Deco-nya sedunia. San Francisco, lalu Perth, Australia, ketiganya tuh kota Bandung. Hebat tuh. Ya, maka dari itu bangunan tua ini menurut saya itu kan heritage ya, atau identitas kota Bandung. Jadi kalau sekarang ngomong urang teh kudu nyunda kota Bandung ge, terus kantor pemerintah kudu tina bilik atau tidak, Bandung mah dongengna lain bilik, tapi dongengna Bandung mah tadi sudah terceritakan pusat kota Hindia Belanda ya. Artinya bangunan-bangunan juga dari arsitek-arsitek ternama Eropa, Schumacher, ada nama-nama hebat lah. Yang bikin arsiteknya. Makanya karyanya seperti itu. Maka dari itu cik atuh ulah sakedeng diruntuhkeun, sakedeng diruntuhkeun. Seperti halnya mamang ayeuna ini ke Eropa, ke Inggris, dipoto teu kudu ngomong di mana. Mana keur di Eropa euy. Nah itu yang kelihatannya itu kan belakangnya identitas betul. Nah ayeuna di Bandung gedung sate deui. Padahal banyak bangunan-bangunan berharga dan lebih estetikanya ataupun dari kajian sejarahnya juga bagus gitu. Malah geus runtuh gitu ayeuna. Nah pertanyaannya apa yang mau dibanggakan lagi? Nah ini harus dibangun lagi kebanggaan ini, walaupun tidak lewat bangunan itu sendiri. Gitu. Alo leuheung lamun dibangun deui teh kudu alus. Leuwih goreng deh kumaha pertanggungjawabanna. Tapi paling tidak kita kan harus berterima kasih ke pemerintah yang sudah berusaha memperbaiki kotanya. Paling tidak ya nama di Bandung ya. Dulu mararenyul, barolong jalan. Aya nama alhamdulillah sudah tidak ada jalan-jalan bolong.
Tapi banyak yang bolong jalan-jalan sekarang. Nah, di daerah alun-alun. Kang, ini mas sekalian, ini kan biasa kalau kita tuh di segmen 3 itu selalu ada kuis buat dulur coklat. Oh, ini mas sekali-kali Kang Budi yang kasih pertanyaan langsung ke dulur coklat. Oh saya? Iya tuh Kang Budi. Aduh. Sok, pertanyaan. Pertanyaannya satu aja. Apa? Sok Kang. Kunaon tukang baso nakolan piring? Oke, silakan jawab. Halo, Dil. Lalu nanti Allah dimarahin sama Pak Yoga. Tentang Bandung, tentang kota tua dari Jawa Barat. Oh, tentang bahasan yang tadi. Pokoknya mah aya hubunganna sareng guaranu tadi Kang Bun. Oh, yang ada. Oh. Tolong sebutkan 2 pusir di kota Bandung sangat dikenal zaman saat itu ya. Ada 2 titik. Anda harus menyebutkan 2 lokasi ini. Yang disebut Sumur Bandung. Nah, 2 lokasi Sumur Bandung ini tepatnya di mana? Itu dia pertanyaannya, dulur coklat ya dari Kang Budi, dan nanti itu harus dijawab di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Ada nanti khusus fitnya pertanyaannya, dan hadiahnya kanya kadedeh untuk dulur coklat ada 5. Kahiji earpods dari Yuzu. Kadua dapetin pangsi. Katilu sareng kaopat nyaeta kengeng voucher bade tiasa ku token listrik. Terus sabaraha voucherna? Masing-masing Rp100.000. Iya. Anu kalima kaos dari NJP. Ingat ya, pokoknya jawabnya di Instagram Napak Jagat Pasundan. Jangan lupa di follow dan ikutin syarat-syaratnya. Iya. Pokoknya dulur coklat da sagala rupa oge ka uger ku waktos kapatok ku waktu. Pokoknya mah sanes teu sono sanes teu naon teh teu betah tapi da sagala rupa oge ka uger ku waktos. Bang, ini sebelum kita ke Cirepa kan ada dulur coklat juga tuh. Ini Kang Budi kan pasti mau istirahat juga. Kaita. Justru aya acara deui abdi teh. Kamana kamu? Bade aya bujengeun heula. Kamana? Tapi keula sata acan aya bujengeun. Kunaon tukang bakso nakolan piring? Nih kekeh. Kunaon tukang bakso nakolan piring? Atuh nyampe rame meh apaleun warga lain. Ku senok biasa nama. Nya bener alo. Dalamun kula teh seueur marurang kali di ditu. Kala. Kan biasanya si sindiran ku Amang, ku Alo atau ku Neng Iis. Sekarang mah tukang Budinya sindirannya. Sindiran heula buat dulur coklat. Ayo sini ah. Abi mah teu tiasa sindiran. Sini ah kamu dia. Awas. Dik. Aduh. Dik tah kamu dah. Temenin sama Neng Iis ya, mau? Atos we abdi mah da ieu seueur bujengan kene. Itu tuh. Pokoknya harus dibaca. Tuh. Sini, kelihatan enggak kamu di? Sok lah, sinilah. Naik ontak. Sok, itu baca. Ayo kita tinggalin aja. Oh. Naik onta di Talaga ubur dino sumur. Iya. Ka kota kudu dijaga, di lembur kudu makmur.
Sene Bandung, Sene Bandung, Sene Bandung. Ayo, kapayun ngiring kapayun yuk. Sumur Bandung. Sana sumur. Sana sumur Sene Bandung eta teh ngagambarkeun kasumangetan urang Bandung, khususna umumna urang Jawa Barat, leuwih umumna urang Indonesia. Baik, demikian Coklat Bisa pidato dari Bapak Ketua. Sanes pidato sanes. Tapi Ahendra leres deh gitu. Leres pisan eta mah. Kumaha coba versi nanti Cekas Sunda. Hari Sene Bandung mah ngaibaratkeun teh gambaran itu teh sejarah gitu sejarah. Etanya aduh perjuangan para pahlawan baheula nya gitu. Aduh, seperti yang tadi di Guar. Bandung Lautan Api gitu. Kela ieu teh karyana Kang Karna nya. Iya. Luar biasa pisan. Ayeuna mah orang ngadongeng perkawis ieu Cekas Sunda. Tiasa rada mundur soalnya ngontrol teuing. Ayo bisa. Offset. Paling duaan ieu offset. Geus di mana kelawan. Kana sakadap ieu jubirna nu mana? Juru bicarana nu mana? Abdi. Oh, Ahendra teh ieu teh. Muhun Ahendra. Ahendra. Cece, ini mah Alo pernah beberapa kali ini ketemu sama Cekas Sunda. Di mana coba? Emut kayaknya teh. Oh, masih emut kene. Di Bandung Wayang Festival. Terus waktu pojok NJP di Dusun Bambu. Nah, eta. Terus tadi dia menang pepenak. Di mana didinya? Itu waktu briefing. Kaji ada perkara. Ahendra ieu teh kumaha pangna namina teh Cekas Sunda. Coba aya dongengna teh saali tuh. Ari dongeng nama kieu, Ari Cekas. Oh, gitu atuh. Ari Cekas Sunda teh singkatan panggilnya eta aya kapanjanganana. Jadi Celempung Karinding Kasunda gitu. Ari Cekas mah jadi nami band anu nyanak alatna teh anu ieu tah ararawi kieu tah kieu. Nu sok dipaenkeun atuh awi. Cekas teh kirata. Naon kiratana Ari Cekas. Naon Celempung Karinding Kasunda. Celempung Karinding Kasunda. Janten eta teh aya di wilayahan sanggar-sanggar Kasunda gitu. Oh gitu, mohon. Ieu ngadegna ti iraha Kang? Ti tahun 2013. Aduh, tos lami pisannya geuningan. 17. Nah, 17, 7 tahun. 7 years. Yes. Oh my god. Kurang masalah kieu. Apa tuh? 7. Janten ngadeg 7 tahun kapengkeun. Kumaha aya perkawis ayeuna tos ngiring gabung sareng kegiatan Napak Jagat Pasundan. Sababaraha kegiatan nya. Narojong dina kegiatan Napak Jagat Pasundan. Kumaha Kang prosesna tiasa ngiringan? Alhamdulillah nya ari ieu mah berkat dulur-dulur coklat nya. Saresna mah ieu teh tiasa oge kami Cekas Sunda tiasa berkarya nu lebih apik gitu nya. Aya rojongan sareng bimbingan ti para duta-duta NJP gitu. Eta hungkul. Aya Kang Ega, Kang Ega, Mang Iman Jimbot. Eta mah aduh idola pisan aslina eta mah. Aduh. Mamang pokoknya mah sebutin. Ulah idola Mamang. Gaya bagian masing-masing. Ari Amang mah karena seni musik mah wah tos terkedah ditaros deui. Wah, ahlina pokokna. Oh, ahli segala bisa? Iya. Segala bisa. Coba ahli naon? Coba yang terang. Nya nu tadi model nu tadi. Sene Bandung. Sene Bandung. Suara kadua jeung kagenep. Siga paparoti. Cekap. Tah ayeuna Cekas Sunda ya salian ti sareng Napak Jagat Pasundan. Kantos teu main tampil gitu tina kegiatan anu wah luar biasa gitu tah. Di anu paling luar biasa mah abdi nu karaos ku abdi teh nyaeta sareng Napak Jagat Pasundan oge anu di Lembang eta aduh hese hilapnya laras pagelaran NJP. Nah eta anu ageung gitu laras eta pisan emut keneh nya emut keneh tahun sabaraha Kang? Tahun 2018. Mohon, 1 tahun kapengkeun. Halo mau nanya, Kuma. ini impactnya ikutan NJP teh apa buat Cekas Sunda? Impact nama seueur abdinya kami tiasa teras berkarya gitu inti namanya jeung kondisi sapertos kieu nya pandemi tetep kan aya ku programnya NJP mubaran kos ieu ayeuna alhamdulillah kami Cekas Sunda tiasa deui ngaeksplor deui karya-karya kami gitu. Aya project menuju di garap panginten? Insyaallah pangintennya abdi teh aya launching album. Kalaresan nya ayalah album mah gitu. Aya albumna gitu ya. Aya album mah.
tinggal ngaloncingkeun gitulah. Nyuwunkeun pidoana we. Iya vokalisnya bari moal nambihan duaan we. Atos we duaan. Oh gitu nya. Pilo kedua atos lieur abi teh. Nyaan. Istrinya gitu. Man nambihan hiji deui mah atuh dasar kumaha. Bade nambihan deui hiji. Atos cekap. Atos. Hiji ge atos. Dua kali tapi. Bilih gitu. Nah jadi kadinya. Karena sok kumaha wae ngalieurkeun. Sok ngalieurkeun kumaha? Mun sok ngalieurkeun. Ya Kang Hendra ya kalaresan meungpeung ayeuna nuju ditonton ku Dulur Coklat tuh di mana-mana tuh tinggal aya. Tah Kang Hendra ayeuna mah wartoseun ka Dulur Coklat. Pami tempatna latihanna kan ieu Ranca Ekek leres ya. Bandung Timur nya. Di mana tempatna? Panginten aya Dulur Coklat anu ti Subang, Garut kan caket tah kadinya karena tengah kota pangintennya. Tah tiasa ka mana tah? Pami hoyong ninggal langsung, hoyong kenalan, hoyong patepang gitu. Mangga we eta mah tiasa dongkap langsung ka Sanggar, ka Sunda anu alamatna di mana teh? Oh ya. Alamatna di Kampung Babakan Asta, Desa Ranca Ekek Wetan, Kecamatan Ranca Ekek, Kabupaten Bandung. Oke, tak gitu. Mun, tadi Dulur Coklat. Aduh. Mang Jun. Di era milenial seperti ini mah kan harus punya sosial media. Harus eksis atuh anak muda. Iya, Sok harus. Kang sebutin Kang. Bilih bade nya cek-cek lah, cek-cek riceknya nya ninggalian gitu ninggalian kegiatan-kegiatan kami Cekas Kasunda aya di Instagramna Cekas Kasunda. Terus aya Instagramna Kasunda RCK. Mun dina Cekas mah Cekas official gitu eta. YouTube-na ge aya, YouTube-na Kasunda RCK. Ya, tiasa di subrek lah. Subrek. Nya. Subrek. Eta YouTube-na. Salah. Subrek. Subscribe ya. Nya, eta subscribe. Hese eta tadi. Sekalian tidinya ya Facebook panginten? Facebook mah tetap Kasunda Ranca Ekek. Oke, Ranca Ekek ya. Kampung seni orang Sunda gitu. Oh gitu. Lalu saya tambahan panginten. Anak ama cicing wae. Oh, nyimak cenah dipengkeun. Oh gitu. Ayeuna kumaha tah pesanna Kang Akang kan ieu mah budak ngarora hungkul. Supaya si Dulur Coklat anu ngarora teh semangatna masih keneh fire on fire gitu tah. Pokona mah nya ulah kanggo nya ieu mah nya kanggo kaula muda ulah isin, ulah nanya isin lah itu ulah malu gitu nganggo main musik tradisional gitu. Ternyata musik tradisional oge tiasa dikieukeun gitu tah, tiasa dimodernkeun, tiasa dikolaborasikeun sareng alat-alat musik modern. Samodel ieu di Cekas oge kan selain karinding oge dikolaborasikeun sareng biola, bass, gitar gitu. Sareng genrean oge rupi-rupi gitu kan. Tiasa nyandakan pop, terus metal, anu resep metal-metalan gitu, anu resep pop-popan gitu tah. Gitu mah. Tah kitu panginten intina ngindung ka waktu mi bapak ka bapana masing-masing. Ka zaman. Tapi ini alal lagi belajar nyunda. Tapi ulah dugi ka nilai-nilai tradisina ilang. Terus gitunya. Tah kitu Dulur Coklat mugia aya anu. Jempet iseri wae duaan. Seserian gara-gara mamang ini. Di mana? Duaan. Da bieu ge pangmincrakna ning meuni lincah bangunna teh nuju bahagia sana teh. Mi bapak ka bapana masing-masing. Ingat ka bapak itu bapak saja. Itu bapak. Ai atuh pameh kitu mah Hendra sareng reng-rengan sadana hatur nuhun nya tos tampil di dieu ka wagel waktosna luar biasa mudah-mudahan ieu Dulur Coklat tiasa ngainspirasi Kang Dulur Coklat aya di bumi. Dulur Coklat tepuk tangan dulu untuk Cekas Kasunda. Hatur nuhun ka sadayana. Mangga. Mau ini silam? Silam aja ya sasarangan atuh mangga sok hatur nuhun ya. Nya, barisan pertama dulu biar rapi. Sok. Neng heula tah kitu. Neng heula tah kararas. Neng nah bingung kapan. Nuhun Kang, aduh. Sok Kang mangga. saling heula. Mangga. Nuhun aduh. Bapak saling. Tukang ke. Bapakna ieu teh. Bapakna. Jadi tadi oge tos di teh dijentrekeun jadi seuneu Bandung teh kasemangatan urang Bandung. Tah laras. Kasemangatan urang Jawa Barat, urang Indonesia pokokna mah. Ini alhamdulillah cing semangat. Di episode kali ini tuh berarti Alos makin menambah informasi, menambah wawasan. Dulur Coklat juga sama. Nah, eta. Jadi pokoknya untuk Dulur Coklat
Ini jangan lupa untuk selalu tonton terus Pojok NJP Ngubaran setiap hari Jumat jam 8 malam. Ya. Iya. Selain di IGTV ya, bisa juga di itu tuh. IGTV-nya kan ada Napak Jagat Pasundan. Terus? Follow. Nanti di subscribe YouTube channelnya Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilang dulu coklat di-sharekeun ka grupna nya, pokoknya grup mana we lah. Sama satu lagi. Apa lagi? Nyalakan tombol loncengnya. Aduh gitu mah kumaha tuh Mamang ayeuna. Oh mohon hapunten anu kasuhun boh bilih ti sim kuring sabaraha kanca seueur kalepatan. Hapunten pokona mah. Nun dulur coklat hapunten pisannya bilih aya laku lampah tutur carios anu kirang merenah. Punten pisan ti urang sareng-rengan nya. Pokoknya untuk dulur coklat ulah hilap tonton terus Pojok NJP Ngubaran. Ngaguar budaya urang.